Lamun ku Gusti Allah geus dihampura sanajan sakolong langit ieu dosa urang eueuh nanaonan. Urang aya mabok, aya di urang zina, aya di urang judi, aya di urang, tapi urang meratap ka Gusti Allah, Gusti abdi mah ieu teh beurenanan ieu teh eueuh nanaonan Gusti abdi mah hampura teu aya ka sasaha mun tayang tengan ka Gusti wungkul sebab abdi teh mangeranan ka Gusti. Eta dibaca beunang ti kitu non gara-gara Abu Nawas ilahi tulil firdausi ahla wala aqwa ala naril jahimi fahabli taubatan waghfir dzunubi fa innaka ghafiru dzambin azimi. Eta Abu Nawas pikaseurieun Abu Nawas mah salila hirupna teh neuleuna doang ka nyana geus hayang seuri. Pas ka Gus Dur eta neuleuh hayang seuri. Mun teh hayang seuri gerget. Kitu ka Abu Nawas ge sarua. Ieu teh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يكفرون بالله ورسله ويريدون أن يفرقوا بين الله ورسله ويقولون نؤمن ببعض ونكفر ببعض ويريدون أن يتخذوا بين ذلك سبيلا أولئك هم الكافرون حقا وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا. Allahu a'lamu bimuradihi, satune wong akeh kang pada kalufur ya lazina kabeh ing Allah lan pirang-pirang Rasul Allah. Wa yuriduna lan ngarepakeun ya alladzina ayufarriqu ing yen tamisahakeun ya alladzina kabeh lam antarane Allah lan pirang-pirang utusan Allah bi ayyuminu bihi dunahum kalawan yen tangimankeun ya alladzina kalawan Allah ale oranana rusul. Wa yaquluna lan pada ngararucap ya alladzina kabeh lafan nu'minu bi ba'di wa nakfuru bi ba'd, imankeun ingsun sadaya kalawan setengah minar rusuli tukang tetep saking pirang rasul lan kufur ingsun sadaya kalawan setengah kang tetep saking rusul. Wa yuriduna lan ngarepakeun ya ladzina kabeh yen tangalep ya ladzina kabeh baina zalika saking dalam antarané mangkono-mangkono kufur lan iman ayal kufri wal iman sabilan ing dadalan tariqon tegese dadalan yazhabuna ilaihi kang pada lumaku ya alladzina kabeh ilaihi maring tariq. Ulaika iku tawi semudayane mangkono alladzina hum iku tawi ulaika iku wong kang kafir kabeh hakon kalawan hak kebenar. Darun muakidun limadmunil jumlah ya iku masdar kang nguatakeun kaduwe madmun jumlah qablahu ing dalam sadurunge masdar. Wa atadna lan ngawalan nyawiskeun ingsun agung lil kafirina kadong kang kafir kabeh azab muhina ing siksa kang hina zaihanatin tegese kang anduweni kehinaan huwa azabun nar utawi azab iku siksa neraka. والذين آمنوا بالله ورسله ولم يفرقوا بين أحد منهم أولئك سوف نؤتيهم أجورهم وكان الله غفورا رحيما. Allahu a'lamu bimuradihi lan utai wong akeh kang padang imankeun ya alladzina kabeh ing Allah lan pirang-pirang utusan Allah kulin sakabeh rusul lam yufarriqu lan ale ora misahkeun ya alladzina kabeh ing dalam antarane wong ing suwiji minhum kang tetep saking rusul iku utawi ulaika samudaene mangkono alladzina iku besok bakal nekakeun isun agung ming alladzina sawa babinuni wal ya'i macane kalawan nganggo nun nu'ti wal ya'i lan ya yu'tihim ujurahum ing pirang-pirang ganjarane alladzina sawaba amalihim tegese pirang-pirang tegese pirang ganjaran pirang-pirang pagaweanane alladzina. Wa kana Allahu lana nasaba Allah ghafuran iku kang banget ngahampurane li auliyaihi kadue pirang-pirang kakasih Allah, rahiman tur iku kang banget walase bi ahli taatihi kalawan ahli taat ing Allah. Gusti Allah lamun tadi nyaritakeun masalah munafik, munafikin, munafikin, kuari mah nyaritakeun Yahudi jeung Nasrani. Lantaran di dunia mah moal eureun-eureun terus bae munafik, Yahudi, Nasrani, bahkan kuari mah ambalaya di satu kangen eta teh aya Buddha, aya Konghucu, aya wah macem-macem. Tah ieu teh kafir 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 salian anu mangeranan ka Gusti Allah jeung nu ngarasulan ka Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kafir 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 kafir. Yahudi, Yahudi mah percaya ka Kangjeng Nabi Musa jeung ka Tauratna, teu percaya ka Kangjeng Nabi Isa alaihi. Nasrani, Kristen percaya ka Kangjeng Nabi Isa berikut jeung Injilna, teu percaya ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berikut jeung Al-Qur'an. Padahal ti mimiti Zabur, kemudian ka datang ke Taurat, datang ke Injil, diterangkeun ya'ti mim ba'dismuhu Ahmad. Dina Al-Qur'an geus dijelaskeun bakal datang nabi akhir zaman ngaranna Ahmad atau Muhammad. Ahmad bae heula. Kadituna mah loba ngaran-ngaranna. Nah, eta sipatanana socana kitu, pangambungna kitu, cepilna kitu. Bina bin Abdullah aya lahir geus dijelaskeun di Zabur, datang ka Taurat, datang ka Injil. Ketika lahir Kangjeng Nabi anu sadar maca Taurat jeung maca Injil, langsung iman ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anu nyekelan Taurat jeung Injil takabur, henteu tawadu, embung ngimankeun ka Kangjeng Nabi. Ditahrif Taurat, ditahrif, tahrif dirubah, Injil dirubah, maka lobalah kuari Injil, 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 Injil. Nah iyalah perubahan, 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 perubahan. Tetap Injil nu asli mun dibaca teu saeutik budayawan-budayawan, ilmuwan-ilmuwan, tokoh-tokoh nu maca Injil asli kemudian iman ka Kangjeng Nabi. Mantak eta dirahasiakeun Injil Barnabas nu asli. Nu aya mah kuari Injil Yohanes, Injil Perjanjian Baru, Perjanjian Lama itu pernah dibuka. Aya kuari di mana tuh? Di perpustakaan gitu UGM Yogyakarta. Rapih teu meunang dibaca. Geus puguh di Amerika, geus puguh di luar negeri. Nu pernah di Maroko dibaca ku sababaraha mahasiswa ketika memohon ka dosenna. Seorang mahasiswa orang Maroko mohon ka dosenna. Nyana waktu di Amerika teh mohon, saya ingin membaca Injil yang asli, teu meunang, teu meunang, teu meunang, teu meunang. Dipanggil. Kamu datang nanti jam 11 malam ke rumah. Panggil. Setelah dipanggil, kamu siap mau membaca ini? Siap. Tetapi awas, di sini penuh rahasia. Dari sini sampai sini jangan dibaca. Kalau kamu siap, saya berikan. Ini tidak boleh dibaca. Ya, ya, dengan perjanjian anu luar biasa dibacalah kunyana. Tetapi nu dijanjikan ulah dibaca teh, nah hanya dibaca kunyana. Ternyata penjelasan-penjelasan Kangjeng Nabi. Idinyalah nyanda debat jeung dosenna, akhirna dosenna eleh, sanggeusna dosenna eleh nyana menyatakan masuk Islam, diusirlah di Amerika, balik ke Maroko, ngembangkeun agama di Maroko. Nu tatadina Kristen nyana asup Islam jeung kuat jasa Islam. Cerita kitu lain anyar, lain saurang, loba jasa nu mantak diamankeun Injil nu asli, teu meunang dibongkar dari di halaman sekian nu mantak loba umat Islam anu talar Injil loba jasa. Diadukeun ku ari mah di dunia internasional teh ilmuwan Islam jeung ilmuwan Kristen teh diadukeun. Oh, rame. Di batur mah rame adu kekuatan argumentasi antara Islam jeung Kristen, Islam jeung Katolik, Islam jeung Protestan. Rame, jol Gus Dur. Cek Gus Dur apa-apaan. Apa-apaan kok diadu-adu begitu? Semuanya ini agama Tuhan. Pada megang kitab samawi. Udah, yang Kristen-Kristen, yang Katolik-Katolik, yang Protestan-Protestan, yang Muslim-Muslim, pada punya agama. Nanti di akhirat adu kekuatannya siapa yang ke surga dan siapa yang ke neraka. Gus Dur, tidak perlu diperdebatkan. Sebab ini mah urusannya hidayah. Sekarang mah tong kuatkan iman kita sebagai umat muslimin, mukminin, dan silakan kamu kuatkan umat Kristiani. Silakan kita hidup bersama-sama. Satu negara, berbeda agama, tetapi jangan ada huru-hara. Ini negara kita dan ini adalah sama-sama bangsa kita. Ya, cerita di Indonesia. Lantaran diakui mempersatukan umat, nyana ngalancong ke Amerika, nyana ngalancong ke Belanda, ngalancong untuk mempersatukan umat, sehingga diakuilah nyana adalah raja agama sedunia. Jadi menurut Gus Dur tidak usah dipermasalahkan soal agama. Sebab cak Gus Dur, Islam rahmatan lil alamin. Patokanana eta bae wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kalau betul-betul jadi rahmat, tidak harus ada pertikaian. Ketika nanti ada permasalahan negara dengan negara, nah di situ barulah kita mengadakan intervensi perang. Caknya nah. Ai di negara mah di dia sabangsa ulah caknya nah. Kecuali kayak serangan-serangan, motifnya apa nanti? Kakarak, urang ayakeun peperangan atau urang teh dijajah seperti tahun 45 sebelumnya. Nah, perang urang. Motifna bermacam-macam baheula waktu urang dijajah. Aya nu motifna bangsa, negara, agama. Sarua. Kos di Irak, ada yang menyatakan ini adalah politik, ini adalah ekonomi, ini adalah agama. Silakan, berbagai penafsiran memang begitu. Tapi lamun sanagara tetep urang teh kudu itu naon kitu ngaran saling menghargai. Saling menghargai sesama. Terus diakui bener Gus Dur mah. Mantak nya mah tuh diaku ku sakabeh agama, terutama agama barongsai. Lantaran bahwa di zaman Soeharto teh teu meunang berkembang, teh budak Konghucu teu meunang kudu ngekor bae kanu opat kanu tilu kemudian menjadi lima. Dibuka oleh Gus Dur, seserian KBG. Bahkan aya jelema anu luar biasa sakit hati terhadap ke non kitu keputusan, kitu kebijakan Presiden Soeharto waktu baheula mana? Ari eta di Kalimantan, ari eta di Medan, aya agama nu kudu ngekor ka Hindu padahal agamanya na sorangan disebut agama kahayanan. Eta agamanya na, tapi kulantaran teu meunang ngekorlah ka Buddha. Ketika Gus Dur jadi presiden, kunjungannya na ka ditu disahkeun sebagai agama mandiri dan kembangkan cak Gus Dur. Terciumlah oleh Laskar Islam. Apa-apaan ini Gus Dur? Demo besar-besaran ke istana. Demo besar-besaran ke Monas. Lantaran keputusan-keputusan Gus Dur anu luar biasa. Dijawab dengan lantang ku Gus Dur. Pisahkan agama dengan negara. Walaupun agama membutuhkan negara dan negara membutuhkan agama. Tetapi mana dan kapan kita harus bicara? Sekarang kita bicara persatuan, lepaskan agama dengan negara, artinya politik. Jalankan politik, jalankan agama masing-masing oleh pengantinnya masing-masing. Eta kakarak datang kadinya ngomong Gus Dur teh tah. Encan anggeus maksudna supaya menaruh perhatian dunia deleukeun 4 tahun yang akan datang. Hanya Gus Dur mah kos kitu teh bebeja mun baheula bebeja mah nya. Urang didukung nyana sih teu bebeja ka urang. Atuh nyieun bereun repot bae. Padahal geus aya sen-sen mangan urang teu paham. Lantaran urang teu bisa diajak lari ku Gus Dur, sen nama geus aya. Mana geus aya? Nu tadi berbau liberal Gus Dur teh. Tetapi ternyata Gus Dur di NU kembali ke hitoh 26. Eta pan membawa ahli sunnah wal jamaah. Pan eta teh isu anu luar biasa, kembalikan NU ke hitoh 26. Nu matak orang Amerika bingung. Kamari ieu nyana teh luar biasa dina agama loyalitas kok kuari kembali ke hitoh 26. Kembali ke hitoh 26 berarti neuk mengkelompok deui. Bingungeun orang Amerika ge. Tangkep bae kitu jelema. Urangna nu teu paham horenganan di dunia internasional dek dibuat keki di urang dek dimurnikeun supaya kabeh nyorot Indonesia sesuai jeung agenda baheula bakal aya di Indonesia terjadi Islam mendunia dengan tersimpanna kitu piagam Jakarta. Teu meunang ku Gus Dur dibuka sebab tambah lain kudu dibuka dilaksanakan. Gitulah ahli politik internasional. Teu kaharti ku urang. Hartina silakan silakan bae. Angan make undang-undang aya 10 undang-undang. Satu, tidak boleh dakwah melalui iming-iming. Kalau melalui iming-iming laporkan, tangkap. Kedua, tidak boleh door to door baik muslim ke rumah kafir ataupun kafir ke rumah muslim. Ketiga, ketika ada sumbangan-sumbangan dari luar negeri untuk Katolik Kristen harus lapor kepada Menteri Agama dan fungsinya harus jelas kemana dan bagaimana. Nyieun undang-undang nya ge nu mantak urang mah tinggaleun. Tinggaleun cak aing ge atuh ka ditu ulin ka kota. Di lalembur bae sih. Di baheula aing ngomong Gus Dur, Gus Dur sia tinggal calangap bae Pak. Mun urang mengikuti cek ulah ge mengikuti Gus Dur pasti pinter. Tidak mengikuti Gus Dur bodoh. Lantaran henteu sembarangan, nyana teh dek lompat ke dunia internasional. Sorotan dunia internasional geus luar biasa. Tah, engke nu bakal rame nama ketika nyana det hubungan jeung Kuba mulai di dinya dek dijalin Islam internasional supaya jadi sorotan dunia, dakwah engke ka mana-mana. Ieu tah geus mulai kan jeung Kuba. Ketika manehanana ieu datang ka ditu ka Kuba. Kan presiden Kuba teh geus kuateun hayang geura kapanggih bae. Anu kudu dijadwalkeun isuk-isuk presiden Kuba datang sorangan ka hotel jam 7 peuting, jam 8. Gus Dur tas dicai pan make samping dah, pan ngobrol jeung presiden make samping. Eta teh kumaha tuh? Eta lah nu diobrolkeun luar biasa. Kemudian isukna nu dijadwalkeun, neuh itu ngobrol tidak diperbolehkan oleh dunia internasional lantaran lapor orang Kuba kabeh ke MPR na jangan diizinkan Gus Dur ngobrol dengan presiden sebab sepertinya presiden Kuba akan masuk Islam. Lain lalagaan perjuangan-perjuangan Gus Dur teh mantap ke Masya Allah nu nyahoeun hilangna Gus Dur adalah hilang segala-galanya untuk Indonesia. Urang luar nu ngomong. Kenapa terlalu sedikit Gus Dur di Indonesia? Bahasa orang luar lain bahasa orang dia. Bahasa orang Inggris mengatakan terlalu sedikit orang seperti Gus Dur di Indonesia dan orang seperti Gus Dur di dunia. Karena orang teu paham. Gitulah, tapi geus kumaha ge nya geus dikubur. Kumaha deh tuh tinggal neangan bae ngan geus aya calon kuari di Pasar Kemis. Belah dituun ka polsek. Tilok make calana aya di dinya. Tah, ieu Yahudi kitabna Taurat percayalah ka Kangjeng Nabi Musa, teu percaya ka Kangjeng Nabi Isa alaihissalam, berikut Injilna. Kristen percaya ka Kangjeng Nabi Isa alaihissalam, berikut Injilna, teu percaya ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, berikut Al-Qur'anna. Nah, maka Dijelaskeun di dieu ulah ragu-ragu jeung ulah mang-mang deui. Innal ladzina yakfuruna billahi wa rusuli, sanyanya jelema nu kalufur ka Gusti Allah, teu percaya bahwa Allah pangeran, teu percaya ka rasul-rasul Allah, wa yuriduna an yufarriqu bainallahi wa rusuli, nyana berusaha boga harapan misahkeun antara agama Allah jeung rasul-rasulna. Kumaha? Wa yaqulun bi ayyuminu bihi dunahum, iman ka Allah tapi ka rasulna mah henteu iman. Wa yaquluna nyana ngaromong kieu, nu'minu bi ba'di wa nakfuru bi ba'd, kami iman ke sebahagian rasul. Cak Yahudi Musa rasul, Isa lain. Wa nakfuru bi ba'd, cak Kristen Isa rasul, Muhammad lain. Iyalah bahasana nu'minu bi ba'di wa nakfuru bi ba'd. Urang ulah ragu, kula ge sering jasa. Kadatangan jelema, kiai eta si kumaha cenah ja pangeran mah pan Allah nyana ge sarua ngan rasulna doang nyana Isa, urang mah Muhammad. Eta si nu kitu ke di akhirat ka surga apa kada tangkorak sia. Iman teh aku bu, eta teu ngaji teh kos kitu tah, teu ngaji teh kos kitu tah, cabok-cabok jelema kos kitu. Mang mang eta berarti aya kamang-mangan nyana eta. Masih kene mempertanyakan di akhirat tuh kumaha cenah ja pangeran nama Allah. Dan Rasulna nu beda, Yahudi ka Musa, ka Kangjeng Nabi Musa, gitu. Kristen ka Kangjeng Nabi Isa, aya nu nanyakeun gitu. Kiai kumaha tah sih engke di akhiratna? Lantaran jak ai pangeran nama Allah, Allah kene ngan Rasulna nu berbeda. Jawab make ayat ieu. Sanyanya jelema-jelema nu kalufur ka Allah, kalufur ka Rasulna, ngarepkeun ayu farriqu bainallah wa rasulih. Mungkin ka Allah na percaya tapi ka Rasulna mah henteu. Di ayyuminu bi dunahum, ka Allah na percaya, ka Rasul Rasul henteu. Atawa sebahagianana wa yaquluna nyana nyarita nu'minu bi ba'di wa nakfuru bi ba'd. Kami iman ke sebagian Rasul, teu iman ka sebagian Rasul deui. Kami iman ka Allah tapi teu iman ka Rasul-rasulna. Sebagian Rasulna kami iman, sebagian kami henteu. Nah eta kos kitu teh pan nyana teh wa yuriduna ay yattakhidhu baina zalika sabila. Jadi nyokot sendiri jalan jang leumpang nyana kumaha kahayang nyana bae teu nurutkeun aturan Allah Subhanahu wa taala. Iman ka Allah kahayang nyana, teu iman ka Kangjeng Nabi Muhammad kahayang nyana, teu make aturan Injil jeung Taurat. Berarti nyana teh wa yuriduna ay yattakhidhu baina zalika sabila. Nyana nyokot jalan sorangan henteu maca Injil, padahal nyana sok maca Injil teu ngahartikeun Injil. Padahal nyana maca Taurat teu ngahartikeun Taurat, sehingga ngan dibaca doang henteu diamati, teu diteliti jeung henteu dipake, sehingga nyana make jalan sorangan. Yuriduna ayyattakhidhu baina zalika sabila. Eta nu kos kitu kumaha eta? Ulah mamang jeung ulah ragu deui. Ulaika humul kafirun. Jelema nu kos kitu hukumna kafir. Yahudi kafir, Nasrani, Katolik, Kristen kafir, nu lian-lian ge kafir. Besi kurang jelas ngafirkeunana hak. Ulaika humul kafiruna haqqa. Cek tukang nahwu mah ieu adalah masdar muakkid li babunil jumlah. Ay haqqa zalika haqqa, luar biasa. Kos kitu teh kajadian nu model kos kitu ulah mang-mang teuing jelas-jelasan kafirna biasa. Eta make hak teh besi urang aya kamang-mangan ditambahan ku Gusti Allah. Ulaika humul kafiruna, eta jelema nu kaditu kafir. Besi ragu haqqa. Biasa kakafiranana ulah diragukeun deui. Tuh, Masya Allah. Ai geus kafir kumaha tuh? Wa a'tadna lil kafirina azaban muhina. Allahu a'tadna, kami mempersiapkan nyawiskeun lil kafirina ka jelema-jelema nu kalalafir kabeh jaga di akhirat azabam muhina, siksaan luar biasa hinana. Naon? Azabun nar, siksa neraka. Siksa. Geus ulah ragu-ragu kuari mah sarajan nyana Tuhan Allah, Tuhan Allah, Tuhan Allah, neraka. Geus apa kitu besi aya anak urang nonton TV. Oh, berarti Tuhannya sama-sama Allah ya, Pak ya. Iya, tuh kalau gitu mah sama-sama Allah mah nanti di sana juga mungkin ke surga bukan di pinggir kali ya. Mungkin juga cek kalau ditolol kabehan mah. Lah, tak gua ditayangkeun kabeh di televisi. Oh, tahun baru, setahun baru. Kemudian atuh ayeuna mah Natal Natal dan lain sebagainya. Bisa jadi goyang hati budak ku informasi model kos kitu. Tah, nanyakeun. Ragu, jawab ku ieu. Mun aya anak nanya pas itu, "Pak, kalau gitu mah nanti akhirnya mungkin ke surga cuman di pinggir neraka loh." Kok bisa neraka? Dia tidak percaya kepada Kanjeng Nabi Muhammad. Neraka itu sudah titik. Oh, neraka ya benar neraka. Oh, jadi jelas ke budak ya, oh, gitu. Ulah mungkin neraka juga. Mungkin apa iya, Pak? Ya ada kemungkinan sih. Kalau kita gaji apa gitu tah. Mantap kita tegas dakwah teh ya, tegas. Ai geus gaji mah pan kos kitu tah. Ya kiai ge neraka. Neraka, ulah-ulah eta teu salat ke neraka. Abah cilok salat, sarua ka neraka. Jadi jelas ya ke budak teh jelas. Oh, atuh urang ieu rombongan neraka mungkin. Tuh kitu wa a'tadna lil kafirina azaban muhina. Ulah ragu-ragu. Sabalikna. Walladzina amanu billahi wa rusulihi wa lam yufarriqu baina ahadin minhum ulaika sawfa nu'tihim ujurahum wa kana Allahu ghafuran rahima. Bimuradi hari jelema anu percaya ka Gusti Allah jeung ka seluruh rasulna. Urang mapan percaya mun ditanya saha? Allah saha? Ka kiai. Lawan awas tidak tahu hebat tuh menang gitu. Ayo ditanya dia. Ceng, ka dieu sia? Naon? Sia agama naon? Islam. Imana ka saha? Ka Allah. Pangeran sia Allah. Heeh, cak saja. Cak emak. Ulah kos gitu cak. Ulah cak emak, cak abah, cak guru, cak kiai. Ulah. Dina tauhid mah teu meunang taklid. Eta mah berarti taklid cak emak ge pangeran Allah taklid karena ka emak teu meunang. Tauhid mah sing ade, sing ade tan mantap kurang ngaji ge perlu dapet kitu tah. Sing ade tah, perlu tah. Sing ade nu keur ngopi awas. Aduh, Masya Allah, ieu ngaji sing ade tah. Ieu penting ieu. Eta taklid teh sah dina tauhid mah fikih meunang taklid, tapi dina tauhid mah teu meunang. Ceng. Pangeran sia sa? Allah. Cak sa sia? Abah. Cak abah sia. Emang abah sia pernah ngomong cenah pangeran Allah. Eh cak bapak kolot nyao, cak bapak kolot mah cenah kayu, tapi cak kitu, Pak. Lawan bantah. Udah kitu. Ceng sia. Pangeran sia sa? Allah. Cak sa? Guru aing. Guru sia, heuh. Guru sia ngebejaan bahwa pangeran Allah. Heuh. Mun guru sia teu ngomong Allah, nyao. Teu nyao tah mah. Saya tak kos kitu tah taklid teh tak kos kitu tah. Kudu kumaha tuh? Ceng, sia agama sia naon? Islam. Iman ka saha pangeran? Allah. Cak saha sia ieu pangeran Allah? Cak kula. Kok sia berani bahwa pangeran teh Allah? Aya dalilna. Naon dalilna? Aya hulu bapak. Ye. Oh. Pinter saja lemah. Eta kakara ngaji tauhid kos kitu. Geus atuh sia geus kos kitu aing teu cangcaya cak nu ngomong aing ge eleh atuh ku sia. Geus, tah jadi ka mana ge Allah bae. Dirubah dirubah ge Allah bae lantaran geus teger. Allah aya dalilna, aya dadamelanana. Teu kaharti cak akal aya dadamelanana, eueuh nu ngadamelna, bukti dadamelanana alam langit bumi katut eusina berikut katai kebo katai kebona. Tapi dadamelan Allah pan eta, eta kebo, pantai kebo, bati kebo, ai kebo, kebo ngajuri ti kebona, ai kebona ngajuri ti mana deui, ti mana deui, ti mana deui. Tadi tuna menang Allah, tuna Allah, tai kebo nang Allah. Geus saya amat sih. Cak kumaha teu kahartina aya tapak kebo, eueuh kebona teu kaharti cak akal aya tapak kebo, eueuh kebona percis kos aya angin seng bau hitut, eueuh nu hitut. Sarua bae di akal-akal keneh sama kos kitu. Tuh. Ingat ka nu keur dahar teh baheula tiluan. Dahar tiluan di sawah iseng bau hitut. Cek batur sia itu nya. Ye henteu, sia meureun, ye henteu. Bau ku sia tiluan. Sia meureun, cak ieu ka dieu, cak ieu ka dieu henteu. Untuk ribut ta, bau hitut kos kieu cenah urang ieu. Aing henteu, cek ieu aing henteu. Kabeh hararenteu. Aya ngomong jin meureun. Aya ngomong saurang geus ulah gandeng, setan meureun. Setan ngajawab, "Da uing mah ora eta." Berarti setanna orang Jawa ieu. Atuh lalumpatan. Setan, mentak ulah sok aju nyudutkeun ka setan, ulah setan ge ngadengekeun. Cek nu saurang, "Geus atuh, ayo nu itu mah setan meureun." Setan ge embung tah, didesek kos kitu, uing mah ora eta. Masya Allah. Atuh sangu ditinggalkeun bae ku setan tungtung mah. Aya bae eta dongeng. Inget dongeng Ki Maswin mah babaturan abah eta mah dahar di ditu di sekong, pan make nyiru. Ya beneran eta nyiru na teh ya atuh nempel ka tai. Aya taian anak santri ieu. Asal dahar bau tai, heeh. Pindah, pindah. Asal dahar bau tai deh, pindah, pindah. Sakalinya bau tai kabeh. Ieu mah aya naon coba deuleu. Tadi orang eta. Atuh baleungit-leungit mah atuh. Jadi hanapeun nyiru. Ya Allah. Lalakon mah santri nongkos kitu. Tah eta santri teh indah na teh kos kitu nya. Hartina indah teh kumaha? Dek dahar kakarak nyokot neangan jang dahar. Beres dahar di balang beng. Engke dahar sore mah ku bangke bae. Ku bangke bae aya deui cokot eueuh deui atuh tanggal coba batur. Jadi emang di pondok keur di pondok na keneh perjalanan wali teh geus diatur ku nya. Geus teu mikiran kumaha sore geus teu tendang tendang lah. Gitulah santri kahirupan di mana-mana tabaka kitu. Lamun eueuh ini mah atuh lamun deuk masak eueuh suluh atuh eta pager pondok. Nya lah SDD nya dicopotan dulu. Otaknya ieu tuh kuang ke bae cek nya teh atuh dinya tiris ka masjid. Santri eta kos kitu. Eta pager geus eueuh, hese deuk dahar butuh atuh pan bajunya na dikadinyakeun. Santri eta kos kitu. Tapi indah bae. Buktina asup ke pondok pesantren, kuru menang 3 bulan. Oh, alabatan Mike Tyson. Nah, walladzina amanu billah, jelema anu percaya ka Gusti Allah, ngimankeun bahwa Gusti Allah teh pangeran. Da Allah anu ngadamel langit, katut eusina bumi, katut eusina Gusti Allah, teu kaharti cak akal lamun lain Allah nu ngadamelna. Mantak bloon amat jelema didamel ku Gusti Allah, ai ibadah ka tangkal kayu tolol, ai nu nyieun Allah, ai ibadah ka mata poe tolol. Nu mantak kamari ieu digerhanakeun ku Gusti Allah poe Jumat teh. Abeh naon? Abeh beusi aya nu nyembah ka panon poe. Tah ulah disembah, rusak. La tasjudu lisyamsi wala lil qamar. Ulah nyembah ka panon poe, ulah nyembah ka bulan, ulah. Walakin jasjudu, tapi maneh tasjudu lillahi allazi lillazi khalaqahunna, ka jelema ka zat anu ngadamel panon poe jeung bulan. Telusuri Gusti Allah. Urang mah geus alhamdulillahirabbil nikmat anu teu aya papadana, teu aya babandinganana ku gede-gedena nikmat iman jeung nikmat Islam. Nikmat dunia mah isuk pageto duniana leungit urangna atawa nu ninggalkeun. Nikmat sehat isuk pageto sehat leungit urangna ninggalkeun sehat dan sebagainya. Tapi nikmat iman, nikmat Islam mah anu kabawa ke jero kubur, ke alam barzah, terus datang ke mahsyar, terus datang ke ngajembat di jembatan siratal mustaqim. Ieu adalah modal iman jeung modal Islam. Mantak cak Kangjeng Nabi, jaddidu imanakum bila ilaha ill, perbaharui iman maneh ku lobakeun maca la ilaha ill. Baca unggal salat minimal 3 kali, mantap salat 3 kali, jaddidu imanakum, jaddidu imanakum cak Kangjeng. Perbaharui, perbaharui iman maneh. Maca Quran, maca sholawat, maca zikir, eta memperbarui iman. Ieu kuari urang ngaji ngaranna memperbaharui iman. Ngadenge uraian-uraian Al-Quran, uraian-uraian ulama anu urang saminggu ti mimiti balik ngaji datang ka minggu deui dieusianana ku televisi malu. Disesep saminggu sakalingan 2 jam geus hareudang luar biasa. Ieu penyesihan iman ngaranna. Tak itulah jelema-jelema anu ngimankeun ka Gusti Allah jeung ka para rasulna urang mah pan kabeh. Kabeh rasul teh iman urang mah lain ka Kangjeng Nabi urang doang. Urang mah kabeh sebagai amantu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi seluruh urang. Nu batak nu dijadikeun rasul 25, lainna nabi. Kabeh urang mah percaya hiji Nabi Adam urang keur leutik dipagankeun ku emak urang, bari urang diparende teh diempok-empok hiji Nabi Adam, 2 Nabi Idris, 3 Nabi Nuh, 4 Nabi Hud, 5 Nabi terus soleh terus sabari diempok-empok teh eta eta indung mah hebat. Tapi indung anu kurang hebat mah lain gitu. Diempok-empok mimiti buka bajuna. Katembong rembai buluna. Atuh si anak teh ngeunaheun mak. Aduh Gusti Allah, macam-macam memang eta ngempok-ngempok anak teh kos gitu. Nah, walladzina amanu billahi wa rusulih, jelema nu iman ka Gusti Allah, ngimankeun ka para rasulna teu dihijil-hijil ngan kebenaran Kangjeng Nabi urang adalah nabi akhir zaman. Eta lah nabi urang. Percaya bahwa Kangjeng Nabi Isa nabi, lain percaya deui. Percaya bahwa Kangjeng Nabi Isa nabi, lain percaya deui. Percaya Kangjeng Nabi Suaib nabi, rasul percaya. Percaya apa henteu ka Kangjeng Nabi Isa, ka Kangjeng Nabi Lut. Percaya ka Kangjeng datang ka Kangjeng Nabi Adam alaihi percaya eta teh nya nabinya rasul. Percaya urang mah, mantak di ditu ge henteu kieu. Amantu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rasul, henteu wa rasul tapi wa rusuli. Rusul eta jamak tina rasulun, rusulun, kitabun, kutubun, tuh sahipun, suhupun. Mantak ge ngaji mondok atuh sia. Gara-gara teu mondok eta kos kitu tah. Jadi ngaji menyaho rusul, rusul teh jamak tina rasulun, rusulun. Neye jelema iman ka Gusti Allah, iman ka seluruh rasulna sakabehna. Walam yufarriqun teu misahkeun baina ahadin minhum di antara salah sahiji ti para rasul. Kos urang alhamdulillah iman ka Gusti Allah, iman ka para rasul, iman ka kitab-kitab, iman. Na ila ulaika saufa nutihim ujurahum, jelema nu kitu bakal dibere ku Gusti Allah ganjaranana. Ganjaranana teh nyaeta surga. Wa kana Allahu jeung aya Gusti Allah teh tagafuran maha hampura ka para kakasih Allah. Amun ku Gusti Allah geus dihampura sanajan sakolong langit ieu dosa urang eueuh nanaonan. Urang aya mabok, aya di urang zina, aya di urang judi, aya di urang, tapi urang meratap ka Gusti Allah, Gusti abdi mah ieu teh beurenanan ieu teh eueuh nanaonan Gusti abdi mah hampura teu aya kasasaha mun tayang tengan ka Gusti wungkul sebab abdi teh mangeranan ka Gusti. Gusti andai kata abdi dikanarakakeun ja Gusti mah henteu rugi, abdi dikasorgakeun Gusti teu untung, atuh anak teu untung teu rugi mah tapi hiji Gusti balangkeun we haba ka sorga. Ah kos kitu cakalo teh heuh atuh we balangkeun bae ngan ada raga we. Eta kos kitu betak eta baca beunang ti kitu non gara-gara Abu Nawas ilahi sulil firdausi ahla wala aqwa ala naril jahimi fahabli taubatan waghfir dzunubi fa innaka ghafiru dzambi azimi. Eta Abu Nawas pikaseurieun Abu Nawas mah salila hirupna teh neuleuna doang ka nyana geus hayang seuri. Pas ka Gus Dur asa neuleuh hayang seuri, mun teh hayang seuri gerget. Kitu ka Abu Nawas ge sarua. Ieu tah ilahi he Pangeran Abdi lastu teu aya abdi malil firdausi ahla, lain ahli ahli firdaus abdi mah. Oh potongan abdi kudu ka surga firdaus saja gitu tah. Oh potongan nama nonton TV aya di abdi, ngridit aya di abdi. Atuh mah nya potongan kos ieu kudu ka surga firdaus. Oh lastu lil firdausi ahla. Tapi Gusti wala aqwa ala naril jahim teu kuat kudu dikanarakakeun jahim. ka sorga eueuh potongan ka neraka embung. Lagi kitu teh. Omat Gusti sanajan lain potongan ka sorga ai di ka neraka mah ulah. Sanajan kitu tah. Terus atuh naon teh Allah tuh. Ka mana atuh sia? Di mah abdi mah teu aya anu dipake ka hayang ku abdi fahabli taubatan. Abdi mah hayang ditarima tobat bae. Mudah-mudahan dibere bisa tobat bae ka Gusti. Waghfir dzunubi. Ampura dosa abdi fa innaka maka saenyana Gusti mah ghafiru dzambil azimi tukang ngahampura dosa nu gede. Nah ieu tah wa kana Allahu ghafura. Gusti Allah mah maha hampura. Sanajan lain potongan surga Firdaus, ai ka neraka mah urang jejedis najis. Geus bae ganti urang ka ieu Jumat ulah ilah silin. Eta bae geus surga mah lain potongan ka neraka mah jejedis najis. Cak urang lembur pan jadi kitu eta. Kitu ge artina da eta budawan matak dibabaca lah ku Gus Dur unggal ceramah Gus Dur maca eta bae lantaran leutik dosa sakitu gede na ge mun ku Gusti dianggap eueuh mah eueuh bae. Itu mun tayang ka Gusti Allah Subhanahu babaca eta tah wiridkeun ku urang ilahi la sulil firdaus ya wala aqwa ala nari jahim. Aya nu sok dibabaca ku kolot tapi hatina mah teu nyaho. Tuturunan ti baheula bae teh mah. Uga atas coba dibaca. Lamun dibaca eta 4 kali paedahna urang dihampura sakabeh. Baca nu teh mantap salat Jumat. Ketika Muhammadiyah terjun ka lembur-lembur dileungitkeun babacaan eta. Sebab eta meunang Abu Nawas. Wagal, jakolot baheula mah ti mimiti Surabaya, ya ka Semarang, Bandung, Garut terus ka dieu, ka urang ieu ka dieu. Mun mah teu salat teh eta mah can maca eta mah can balik. Tanyakeun ge ka kolot-kolot. Ieu eta mah isu pageto mah asal eueuh teh ilah-ilah. Eueuh jak kuari ge asal. Waalaikumsalam. Bang. At-tahiyatul mubarakatuh alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bang, bang. Lain ilahi-ilah nyelah motor. Budak pohara jasa. Eta lah pembawaan kredit eta kos kitu. Teu tentrem di masjid. Wa kana Allahu ghafurar rahima. Allah maha hampura ka para wali kekasihna jeung maha nyaah ka ahli taatna. Ayo salat urang mah atuh jore ieu ngan ieu bakal nganilai ka urang daekna. Atuh potongan salat urang sih potongan naon? Gatrik. Coba ayo ke salat diminta Allahu Akbar sungut mah Allah nu Maha Agung. Berarti Allah nu Maha Agung teh kudu aya di jero hate pang agung-agungna. Jol bae. Mobil aya di dieu. Agungan Allah teh agungan mobil. Jangan sok aya di jero hate mah nu agung. Mobil teh ganti bae kitu ieu Avanza ka Innova nya. Norog sebenarnya. Kalkulasi. Jadi ke salat teh aya kalkulator. Eta nu rada gede jadi rada mah Allahu Akbar. Satria gantikan mananya ya. RW gitu ya. Berduitnya kurang nanya. Batur ke subhana rabbiyal azim nya po Allahu Akbar. Jadi kos kitu tak. Cek modal lah kos kitu ayo. Ngandelkeun salat kos kitu kudu ka sorga ting bating. Ya eta potongan awan atuh kos kitu mah. Tapi lain etana daek na cak Allah deuh aing deuleu salat mah jorek ngan aing deuleu daekna ka sia. Unggal zohor, unggal asar, unggal maghrib, unggal subuh. Beuh, kadang-kadang subuh ge jam 8 ban sia. Tapi daekna doang aing mah. Cak Allah teh geus ka surgakeun we malaikat sama. Ieu mah jore nya salat teh kajeun jore ge. Daekna doang. Balik di pabrik nya henteu gegeraan hee salat heula, balik di pasar kadang-kadang salat ngan aya. Ieu mah lain kitu Gusti. Kumaha? Osok lohor asar maghrib dihijikeun ka isya kajeun. Ai geus ieu rahim da rahim, rahim teh welas. Ai welas kanu bener salat mah atuh atuh kaharti tah mah. Welas asih kanu bener salatna atuh tah teu kudu dibahas. Okos jelema barahan kanu sok mere atuh tah teu kudu dibahas. Ieu mah kanu pelit barahan tah eta rahim. Atuh pelit bae dibere bae punya nama. Pelit berepet dur-dur bae. Dibere bae geus ayu geus. Waktu ngababagi lebaran, wah eta mah sugi kajeun, sugi ge. Itu mah teu kajeun, aing mah mere we ka saha bae, fakir miskin kabeh bere bae. Itu kitu mah ulah cenah ulah make ulah-ulah terus. Eta rohim ngaranna. Atuh komo Gusti Allah ari ka kiai nu bisa husu, ka wali nu bisa husu teu kudu dicaritakeun tah boro-boro cak Allah cak urang ge meujeunna teh maka surga. Meujeunna tah ieu mah anu puyeng salat ge hampir 2 rakaat doang. Potong we. Cepet-cepet tah aing lah lamun teu izin ka Allah mah moal salat puyeng aing. Jadi PHK aing, nya teu boga duit aing, tapi salat bae Allah Akbar. Cepet amat. Ah, sakieu ge salat aing. Rahim Allah teh nempel kadinya. Cak malaikat jorek kajen jorek ge cak Allah daekna doang aing mah. Eta rohim teh nempelna kadinya. Aing ka nu bagus atuh teu kudu dicaritakeun. Mantaknya luar biasa Gusti Allah mah wa kana Allahu ghafurar. Pokoknya mah asal salat surga geus gitu. Geus sakitu sanajan bari nonton TV setak ka surga. Ngan ngojay. Wallahu a'lam.